Kayaknya mau kok dicoklat. Bau iya, bau ban karet. Mamai. Apaan uing jam opat, gitu kan? Makanya ngamuk hasep, cerita hasep sana.
barudak tuh ngadulukan dina temokan di luhur. Beak suluh aing dikacak teh ka dieu maratan. Suluh di paralak baku di paokan si Hadi. Loh mun di paokan teh tadi paratakeun. Tuban teh jeung si Adi mah aya di imah kan aing teh. Eta nya. Baik kan itu tuh siap anak saha oge jeung anu liwat teh ningalieun preret ibu-ibu itu nggak sengaja bekas bensin atau apa untuk ngajak keburu ya. Aduh pagi-pagi deh.